meskipun ayana tiga ketua salah, ketua kaji, ketua puasa jeng sekalung belum tentu buaha dina saat ngorolok nyawa dina dikorong belum tentu. Ya la kalbin, ya la kalbin sorora dina saat ngorolok nyawa dina dikorok, dina saat eta kabeh jelema iman, dina saat eta jelema kabeh bageur. Ya komo lamun jelema geus ka mana, geus ka kubur, datang ka kubur mah datang ka akhirat, ku jelema heueuh nu kafir kabeh genah kabeh iman, heueuh nu teu bageur kabeh genah kabeh balalakeun. Ya naon sababna? Dek teu iman kumaha teu da malaikat na kadeuleu. Dek teu iman kumaha atuh da sagala ancaman-ancaman anu diancamkeun ka jelema anu melanggar anu berbuat dosa ka Gusti Allah da pukul kadeuleu. Dek teu iman kumaha? Ya, namatak kabeh oge teu nangimiti ngorolok nyawa dina dikorok. Tulin nepi ka leos maot, tulin nepi ka kakubur, tulin nepi ka kairat, jelma ada riman, jelma naon balalageur kabeh. Nan iman jeung bageur eta kabeh oge teu kumaha, teu dianggap ku Gusti Allah Taala. Sebab kaburu naon atuh da? Kaburu manehna ngorolok dina dikorok. Malah sabenerna buya ngadawukeun jelma mah cenahnya ujung-ujung nepi ka paehnyaan. Paehnyaan cenah. Jal iman jal bageur teh. Eta ge memeh pae. Memeh pae ngan manehna boga ingetan erek naon? Erek pae contohna kieu. Barudak di mana aing pae. Nya hape ka sarerea nya pangsidekahankeun. Jal kitu. Di mana aing naon cenah? Aing pangsedekahan. Malah pang tahlilku. Malah pang akekahanku. Malah pang ngurban di mana aing naon? Di mana aing bae kade cenah ke kanung. Ngawerdona kade cenah kanung urukeun. Ulah alalawarakeun hidup. Di mana aing naon? Di mana aing do? Jelema mah cenah ge bae. Kan boga rasa udah bae jol naon? Jol bae. Kitu. Komo lamun geus bae nya? Komo lamun geus bae? Namatak datang ka kubur bokna jelema teh. Kitu. Gusti pabarinan waktos di sim abdi hayang wangsul di kamana? Ka alam dunya teh naon cik pangeran balik di ka alam dunya teh iya jisim abdi teh bade sodako kan gitu patah patas bis gimana bis di alam kubur bet ayuna masih kira di alam dunya oke okay. Bis kumaha di mana aing bae hari nanti bagus ya memang ya tante salah bisa daripada bisa sama sekali dibandingkan ujung bahasa kieu ayeuna di mana aing bae entong make ujung di tahlilan sakala rupa aing mah tong make ujung di pangekahankeun pang dikurbanan teh geus we hararakan we ku sia nyeuleung kene nu tadi euy di mana aing bae lumayan gitu basi kene percaya kene dina jero hate bahwa ayeuna ieu ladang sedekah anak incu ladang sedekah ahli waris bakal naon bakal karasa gitu kan padahal ladang sedekah ahli waris itu adalah geus diimankeun ku manehna geus kabayang bakal karasana padahal mun seukeut hirup kene aturanna ah aing mah moal make ngadaguan di mana bae ayeuna boga doma teh bagi naon Eka ayuna pake kurban ayuna tahlil ayuna ningang wengke teh anak incu teh aya nu mang tahlilkeun alhamdulillah syukur ayeuna teh eueuh nu mang tahlilkeun paduli
daing geus naon geus tahlil kan gitu ya tah ari pek teh ayeuna ada lebar jeung harurea begitu dek si tegak pan lebar ayeuna begitu rek maju doa apa lebar rek tahlil apa haro harurea ning teu kitu ayeuna mah si orang eta nu disebutkan ujian teh eta nu disebutkan ujian teh eta ya kadong dora tuh iman ayeuna geus kadeuleu kadong dora ari geus asup roy kana penjara geus asup ka sel kantor polisi kakarak no kakarak kumasa kakarak iman ari tadi iman jadi kadong dora mata malat yugurkin rawahu mariwayatkan kan ya hadisah ahmadu imam ahmad wa tirmidhi yujin imam tirmidhi yakni maksud dah kanjeng nabi anna taubatahu kana yang sanyana tobat najelma eta makbulatun bakal diterima baik malat ya belum salagi najak nabi naon arruhu si nyawakna al-hulkuma kada tikoro naon panna jelma dimana tobatna nyawa negis nepi kada tikoro tu ditarima naon sababna id inda dalika karena dina waktu nyawa ngorolok kada tikoro yu'ayinung breh manihanana ningali kalawan tetepek aling-aling ma kana barang-barang tempat dia siru bakal balik manehanana ilahi kana eta barang min rahmatin apakah rahmat Allah awhaulin wa syiddatin apakah abik menang pakewu sabab dina saat eta begitu jelma nyawa ngorolok dina tikoro beh katingali di tempat yang ulang dina saat sakarat bakal katingali di tempat yang ulang didinya asli hakikat mengabuahkan hasil pegawaian orang tadi dinya meskipun enak tidak ketau salah ketau naji ketau bahasa jeng sekali belum tentu buah dina saat ngorolok nyawa dina tikoro belum tentu ya meskipun ayana ngan ukur tama lumayan katingalin nakunu saja tapi siapa tahu dina saat nyawa ngorolok dina tikoro etamu berbuah etamu berbuah orang ternyawa teman ya pas saat ngorolok dina tikoro maka temong anu bohong jeng anunya anu populasan jeng bener-bener teka temong di tempatan orang tah belah mana belah katua atau belah kecah namaka kubungna jelema anu saroleh umumna jelma anu balalageur nyaeta dina saat sakaratul maut geus maot teh ngagilirna beungeutna ka beulah katuhu dan sabab sawarga rahmat Allah ayana di beulah katuhu teh ya oge katembong ciri-cirina nyaeta kabuk-kabuk aya nu saperti seuri kapuk-kapuk katingali bercahaya bengetna ya sabab naon sabab terus katembung sabab sunna dina saat eta na'udzubillahi min zalik lamun katembung kurang dan na'udzubillah ya eta tempatan-tempatan dikaripuhut dan kagus dina kongkolak panon itu dek tekumaha majengok na dek tekumaha luas na rumatak umum najilma di mana saat sakaratul maut hos maut iya sumutna calangap iya panona boletot malu keluhur karena naon karena ningali karena tempat dibalikin manehanana karena urang dan ningali karena tempat dibalikin urang dina saat itu ya nah begitu ningali jongong luasna luar biasa nyawa keburu keluar manter panon raga iya jasad ujung iya sumut raga jasad iya kesuruh tahunan kesuruh nyawaan maka tinggal balik dari gitu
maka sunat kudu hirup di kumaha, dipeukeun sunat sumutna di kumaha, dibalap getek karena naon karena seperti itu. In inda zalika yu'ayinu ma yusa yasiru ilaihi birrahmatin aw haulin wa syiddatin. Fala tanzuru mangka wal mangfaat hu kemanehanana hina izin dina kayaan seperti itu naon taubatuhu taubat manehanana pasti dina saat eta taubat pasti wala imanun jeung wal mangfaat kemanehanana iman dina saat eta imanul kafiri pasti dina saat eta naon atuh iman nampangna moal diterima li anna min syartiha karena sanya nanti nasawarehna syaratna tobat al azmu nya eta janji dina jero hate ala tarkid dzambi karena rek moal naon deui moal balik deui ya ninggalkeun dosa moal adamil audi moal balik deui ilahi karena dosa sedengkeun kesempatan sudah habis ya dina saat etak mah hari dina waktu ayeuna walamun tema urun dina dosana padahal kene kesempatan tuluy ayeuna janji ke pangeran gusti moal deui berarti aya kene naon kesempatan meskipun kesempatan itu hanya satu menit tapi dina saat ngorolok nyawa dirati koroma sudah tidak ada kesempatan deui matakwa innama yata'akoku ta'ayaliyan yang tahap koku bisa bukti naon raliku ralika itu diterima na tobat ida amkana di mana mana mungkin ya di mana mana mungkin itu ralik atau iba kajelma anu tobatnya wah tahu lah yang gino tahu saat itu seperti itu lah yang gino kan mesti ayah kemungkinan deh. Wakala jeng ada udah jungjunan lawa hamil tum lamun temahara jeng kabe migawe alkotoya karena berang-berang kesalahan alias dosa hatta tablugo nepika dan nepi etak dosa asama akal langit summa natintu meskitu tuli araja kabe ayah rasa kaduhu dina jero hate latapa maka pasti bakal narima tobat Allah alaikum ka anjeun kami rawa ngariwayatkeun kana ieu hadis Imamaja Imam Dumaja wa isnaduhu jeung ari isnadna ieu hadis Hasan wa Hasan